sang acara latuh Dueng Enteng Pangberahman. Dueng Jaya separa kanca badan rasguin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Ya dongeng para mitra karangan kiriksa ayana nincak bagian ke-28. Mangga nyangakeun ka sugri kaum dangu Mang Jaya ti studio ngaturkeun menu jeung ngadamukeun. Peting beki tiis hari tagis jam 11 dewi. Malah ampir tengah peting suraga anggis murangan sura jangkrik jika nawahan sepi angin peting nyecep tiis karasana. Manggana anu awakna kurang jag-jag dengan ngeleper siga nama tirisin. Sangis lalimpang kira-kira 10 menit nilana serog gaji pakarangan imah manggana. Reg harita te para mitra manggana urun hula terus nyeritakan dua. Sok carali kelajang lah ulawaka kagaru deui mang hayang ngobrol lah jeung ujang duaan. Ih punten mang ah. Abdi teh sanes teh hayang maturan ngobrol ka mang teh. Ning abdi teh gaduh keneh tugas ngerona. Bini Armin sareng Andi ngarep-ngarep ae kitu babakuna mah. Abdi bade wangsul deui ka gaduh, gampil ka payun ngobrol mah. Atuh tapi enjing abdi bade ngahajak ka dieu. Jawab Oji bari netip ka manggana. Atuh manggana teu bisa maksa. Atuh nanaon atuh ari kitu mah nuhun we nyajang. Sungguhna mah mangga gelebet ati euy. Tis di urang. Cek Oji siga nu ngarasa watir ka manggana. Geus kitu mah cat manggana unggah kana golodog terus ngetrokan panto bari ngageroan pamajikanana. Hai. Imai. Buka panto ya Akang datang. Tijero imah kadengin ulempang si gana mabi imah nyaring tita tadiken. Ngadedengi keruting kereneng di luar atawa memang teu bisa sare. Lantaran pipikiran anak inget baik kasalakina. Telila kolotrak di imah ngalaan pulak berai panto muka. Sama memang gana ungah ngaliukila katukang pok ngerita kainan jeng Oji. Atur nuhun yang mang atu maruli hiayi mua calikila mah. Karurong pok mang. Sangsuna mang ah, mang atuh sing tenang mang. Abdi bade wangsul. Temal Oji para wargi sadaya. Geus kitu mah leos Oji jeung Inan baralik deui ngajugjug ka gardu rona. Bikin ruskeun deui tugasna salaku rona. Ari manggana tuluy unggah ka imah bari dipelong ku bi imah nu semu kaget. Buanana diuk di tengah imah bi imah muni asa ngimpi asa kurang percaya kana tetempoanana. Lantaran salakina geus aya hareupeunana padahal geus diarep-arep ti kamarikeun. Wae kunaon cicing wae. Lulu keneh atawa kumaha? Apa nya teh Akang salaki mai? Tapi naha siga nu api lain hare-hare siga nu teu malire? Manggana ngamimitian nyarita panon melong ka bi imah nu harita keur colohok siga nu can eling pisan. Kang ada hapura Kang abdi teh asa kasima asa mimpi jeung asa hareugeun kadatangan Akang tengah peuting ari sabab abdi sasakeun ngalamun nyawang kaayaan Akang nu aya di kota nu akhirna meuli asa kacipta asa geus tepung jeung Akang
lantaran kacida ngarasa melangna hati kuring ingat baik ka akang. Tah kulantaran kitu rarasaan abdi teh asa cadia jeung Kang Gana. Asa dina lamunan sabab tadi teh akang keur dilamun baik ku kuring. Jawab Bi Imai bari ngalima. Kalayan teh karasa cipanon murubut menuju. Ari ayeuna kumaha lamun geus sadar ayeuna mah. Ulah asa-asa atuh sabab teh yakin akang datang. Lain datang dina lamunan tapi dina kenyataan ngan memang mata kaget. Sabab akang dina mangsana peuting datang teh jeung dina kaayaan kieu. Awak rarumin pakaian dekilah pokona mah teu batak resep. Mata pandas mungumai ngerasa asa-asa teh. Tapi ulah salempang da ieu mah asli salaki Imai lain jurigna atawa lain kalangkangna. Kang Gana wilujeng sumping abdi teh bingah akang sumping teh. Mun kitu mah batin teh ngait kene demi asa kontak. Tadi diupat ayeuna datang, matak nyeri Kang Gana miteung teu ingeun ari nu beunghar. Ka urang teh mending ngapurunta. Di Imai si janu teu sabar hayang geura nyaritakeun kajadian geus kaalaman kumanehna. Basa didatangan ku Muratiah ngan untung kabuing. Yang salakina teh kakara datang, mutang tuna ge capek kene. Di Imai teh kebat nyaritakeun perkara nu tadi kajadian. Ngan bae mata kaget pikeun Mang Gana lantaran caritaan pamajikanana siga-siga nu manggih ka nyeri. Beda tina caritaanana jeung paromanana nu alun. Aya naon atuh mae? Aya kajadian naon salila tinggalkeun ku akang teh duh walang siang aya teu beres murina. Hampura Kang Gana ulah waka nyaritakeun kitu. Atawa akang teh capek keneh meureun. Jeung deui tangtuna ge. Akang teh lapar. Hanaan mangga ayeuna mah reureuh heula akang kuring rek ngahaneutkeun ihleusan. Bari sakalian neureuh cai ngarah panas da itu mah aya ge tiis pisan. Jawab Bi Imai bari jeung rep ngareteungan rep deui ka Mang Gana lantaran bisi Mang Gana katutuluyan nanyakeun ka manehanna. Mang Kaning Bi Imai geus teu kuat nahan ka nyeri dina hatena. Sabab ingat deui kana caritaan Buratiah. Mengahina kamanehna sedengkeun ceuk papatah kolot lamun salaki kakara datang. Dina kaayaan cape ulah rek deui disuguhan ku obrolan nu matak susah. Lantaran lain waktu nu hade pikeun nyaritakeun ka susah, lamun dipaksakeun akibatna bakal leuwih goreng. Untung Bi Imai kaburu ingat kana eta papatah nu matak buat bae nyadiakeun dahareun keur Mang Gana. Deuh teuing Imai maneh teh tangtu meunang ka diri ti pamajikanana bahwir. Lamun wihara lantaran geus aya pasalna ti bareto. Tangtu sawangan aing teh moal salah paingan teu meunang hate atuh. Mang Gana ngagerentes dina hatena panon melong ka Bi Imai nukeur mirun sing di dapur. Dikoro Mang Gana lok-lok kanahan perasaanana. Tulida goledag Mang Gana ngagoler dina palupu. Dianggal kudua dampaling panon molohok ngetip kalalang. Ari tak-tak jeung puhuleungeun karasa meni pegel. Urut di babu ku kol-kol tea. Nyatana ku oji jeung ina. Barang inget nepi kapal bahdinya berbaye ci panon Mang Gana bariji. Lantaran ngarasa sedih mutaya papadana. Gunung toro ganari kerisial. Usaha teu aya hasilna duit nu aya beak. Awak ruksak banda beak atuh datang ka lembur sorangan kalah disampakeun ku panunggu. Abong kanu keur sangsara estuna teh semplek mencak semplak. Sagala rupa teh nganingang bisalah bae. Da kudu kumaha atuh aing teh? Mang Gana teu waleh noroweco dina hatena. Nyalahkeun kana nasib mikiran naon-naon nu geus kaalaman ku manehna. Karasana kalah matak beuki sedih. Ari di luar sora jangkrik mireang di pojok imah kadeng aya cicir nu di sana. Hate Mang Gana meni ting seredek. Ting sareblak ti pupuh rasa. Leuleut sawatara waktu Bi Imai geus rengse. Ngahaneupkeun dahareun terus disadiakeun di tengah imah. Nampar samak seungeus sagala tarap ti Bi Imai ngareret ka salakina. Beukeur ngangkarak dina palupu. Ulah wakasare Kang Gana meningge sok tuang heula yeuh da geus haraneut ayeuna mah dahareun ge lumayan aya samal jeung lalam cik Bi Imai bari ge manehna diuk dina samak ari Mang Gana ngorejat hudang
Akang macan sare mai tapi ngareuweuhkeun kacape bari ngagoler ngaras suku rada jagjag deui. Ulah leuleus teuing sok atuh urang dahar babarengan da memang lapar pisan akang teh. Jawab Mang Ganda bari terus niuk sangu deter dahar meuli bangun anu rusuh. Lantaran geus hayang dahar ti kamari keneh ari miimaina jan teu hayang dahar oge. Tuluy minu dahar maturan salakina ngarah ka rasa rejreung. Dari hatena mah biimai teh mulubut pisan. Lain ukur kumawasaan tapi pikeun biimai estu basa teh mun bener-bener karasa. Lilana dahar teu kacatur Mang Ganda beuteungna geus buci teu. Ayeuna mah radna teu lempen siga tadi eureuy teu rab terus diuk silatutung. Palungan molohok kana piring nukeur diberesan ku biimai. Sangu sesa dipuna deui dina tempatna sanggeus rengse geus biimai diuk deui hareupeun Mang Ganda. Terus neuteup siga nu hayang sidik pisan sabab beungeut Mang Ganda asa beda pisan jeung biasana. Tarita mah keur hideung teh meni haropak tulang katempo leuwih nonyol. Mai akang teh tetep panasaran. Lantaran caritaan imai tadi diperhatikeun. Aya naon atuh di dieu teh? Naon geus kajadian? Naon geus kaalaman ku imai? Cing caritakeun ka akang ayeuna. Ngara akang teu panasaran. Najan dibudi-budi ge tetep geus karasa ku akang ciga-ciga aya nu teu beres di dieu teh. Mang Ganda mupeuskeun ka aya nu sepi jempling. Nah, teu aya naon-naon Kang Ganda di dieu mah biasa we. Tapi memang aya hiji perkara anu rada teu paketika harti. Serta mata kuri kana hate ngan samemehna kuring nyaritakeun hal eta. Kuring rek amanat heula ka akang, oma. Ulah rek kajurung ku nafsu ulah ngumar amar. Sing sadar we geus kieu nasib urang. Cek kieu biimai bari ngeluk tungkul siga nu beurat rek nyarita. Bisi salakina teu kuat teu nahan amarah sabab yakin bakal nimbulkeun nafsu amar. Ya syukur akang ge diingetan heula mana kitu ge nu bakal dicaritakeun ku imai teh. Lain lalakon alus atau pikabungaheun tapi hiji lalakon batak sedih. Teu naon mah akang moal ngumar amarah, moal ngagugu ku nafsu. Heuh moal ngagugu ka nafsu sabab geus kaharti ti ayeuna keneh. Sok atuh geura caritakeun aya naon atuh nu sabenerna teh. Mang Ganda ngarubah diukna ngajemprak sila ipis palung melongkap pamajikanan. Kieu Kang Ganda anu rek dicaritakeun ku kuring teh nya hiji perkara. Nu matak sedih jeung matak beri kana hate. Hari lalakona mah nu aya patula patali jeung buratia, kieu gerakan. Saterusna para mitra biimai nyaritakeun kajadian nu tadi kaalaman. Nyatana basa kadatangan ku buratia. Mengaja rek ngaliarkeun talis atuh. Rek nyeun hiji rurujit hiru, nepakeun papaseaan akibatna matak goreng kabina-bina. Dengan untung tadi geningan kabi imai nu sabar. Da cacakan mun kadengena ku jelema nu panas sama tangtu matak ribu. Dina sajeroning nyarita kitu teh bi imai. Teu weleh ngumar cipanon. Da bubuh teu kuat nahan kanyeri, malah Mang Ganda ge meniti peperket nahan amarah. Kuntu kekerot tanana amek tapi ditahan we sabisa-bisa. Lantaran moal aya gunana lamun dipapanyangkeun kalah matakna mah nyeri sabab manehna ge rumasa jadi jelema leutik nu matak wajar lamun loba nu manganyerikeun kana dirina sok sanajan sakuluna mah ulah kitu tapi da jelema mah tetep sok aya nu salah tinca tah kitu nu tadi kajadian teh Kang Ganda abdi teh nalangsa ka bina-bina ari ras kana caritaan buratina ka kuring mun teu teuingin pisan. Kena-kena kajal manutu boga meninggal ngap remeh pisan. Diimai mungkas carita anana, si panon murubut menijuu. Nyarita nage rada tag teg tog basana tepubuh, aya abdi aya kuring. Matak susah mai memang, akitu ari kerenu borok manya. Lalir gesok nyerocoan. Kalah ngegembrong matak namahan borok. Ken, urang jadulah jadi pikiran. Anggape urang mah tehenu boroknya. Ari buratina anggap minangka laleurna, sim sabar we urang mah atuh. Da heueuh ari ngajujur nafsu ngumar amarah. Nya kitu teh. Matak nyeri, matak perih jeung matak ngalangsa nu akhirna hayang males ka nyeri jeung ka nyeri ka perih. Tapi teh kudu hayang males urang mah teu kudu, sim sabar we mah. Tema Mang Ganda bari ngalima manehna ge ari nafsu mah teu kurang-kurang.
Ngan bae ditahan sabisa-bisa ngarah ulah nambahan tu. Kitu Kang Gana, kuringgeknya soteh nyarita ka Kang Gana. Lain hayang dipangmeunangkeun tapi ngarah akang nyaho we, jeung urang teh dikitu-kitu ku batur. Dianggap runtah disaruakeun jeung remeh teu aya hargaan. Tapi ari geus kanyahoan mah ku akang sarta geus ka harti nya geus we ayeuna mah. Ngan kudu jadi perhatian ngarah urang na mikir. Taina kuring rek tumanya ka akang, ari kaayaan akang di kota teh kumaha? Nah, hasil atawa henteu neangan pagawean teh. Naon sababna kaayaan akang bet sakit ruksakna? Cek diimai bari netep bangun panasaran. Ari manggana meni ngarahuh bangun singgah kawas nu hoream rek nyaritakeun lalakon manehanana. Hariwang jeung Honcewang sok sieuna mah nyeri ka pamajikanana lantaran sarua we. Matak nyeri kana hate, tapi akhirna mah manggana ge nyarita kalayan jujur, kalantaran mun teu dicaritakeun mah matak goreng balukarna. Thank you.
ada harita tuluy nyarita. Ulah kaget mai jelema masuk montorogan puguge. Lamun keur sangsara mah kieu urang sok katurung katutu. Eta semplek mincak semplak kaditu salah kadieu lain. Estu taya pilihan pisan. Kieu lalakon akang ge sok bandungan sing taliti ku imah. Sakabeh lalakon akang rek dicaritakeun. Cek Manggana bari deret-deret nyaritakeun pangalaman manehna. Kabeh dicaritakeun teu aya nu kaliwat, teu aya nu kalikilungan. Estu ditetek ieu pisan. Sanggeus kabeh dicaritakeun pok Manggana mungkas caritaanna. Sakitu lalakon akang teh mae. Kaayana teh taya bedana jeung karanapan ku imah. Di kota ge sarua matak sedih matak nyeri sarta matak ponok pangharepan. Tah kulantaran kitu wayahna imah sing sada, sing sabar, sing tawakal jeung sing tumarima kana kadar matak kitu ge dangan sakieu milik diri urang. Tapi ulah rek ponok pangharepan sugan we kaharepna bakal aya parobahan. Hirup teh moal sangsara bae sanyaho ye cocoba ka diri urang duaan. Mustina atuh meni kabina-bina teuing nah iraha rek saatna cocoba teh. Apun urang geus nyahay geus hayang wae meunang cocoba jeung godoja da ceuk rarasaan mah kurang kumaha sabar. Kanggana meni geus seubeuh ngaranna panu kieu teh. Mimai kalah ka siga nu arab. Nanaha-naha kana nasibna siga nu ponok pangharepan. Ih, imai mah ulah kitu. Keun bae ulah kapalang sabar anggur sing rajin ngadua. Sangka nasib urang aya parobahan, tina goreng kana alus, tina sangsara kana senang. Ti alus kana leuwih alus, sabab ari usaha mah sageus cukup urang teh. Sagala tareka geus dijalankeun. Ngan bae can kapangih hasilna, sugan we kaharupna mah kapangih atuh. Asal urangna ulah arala subaha. Teu aral kuring makan asa teu ingin teh kana nasib we meni kabina-bina teuing. Jeung deui kapan urang teh boga hutang ka bahwihara. Lamun akang teu usaha rek di mana atuh mayarna. Mangkaning apan sakieu bengisna geuninganan ci kudu kumaha atuh Kang? Cek diimai sigar ngopus kiam. Awak kabegung da pugus sagala bugag teu aya nu bisa dianalku. Ih, imai. Keun bae eta mah tanggung jawab akang, da akang ge sanggup kene usaha. Dan ayeuna moal ka kota tapi rek saaya-aya we di dieu neangan pakulian leutik. Da teu weleh aya di dieu geukeun ulah loba teuing ka sieun kumaha akang we pokona mah. Kajeun ari kitu mah tapi bisa kumaha teuing we caritaan buratina. Lamun nyahun kana lalakon akang nu sabenerna. Mangkaning apan sakitu peuheurna tadi ge ku kapuring teh. Imai tetep ngarasa salempang. Sok sieun mangih deui kapurih ati. Nu datangna tia baburatina. Mana temen ngagogorengna, mana temen ngemprok-ngeprokanana lantaran geus bukti pisan Manggana teh teu hasil usaha. Ah. Nah, make dipikiran teuing keun bae. Ngomong mah ulah dibadenge teuing. Anggap radio butut, beda urang mah tebuka radio. Eta mangan ukur ngagigila wungkul ngarah urang ngapaburanta. Keun bae teu kudu jadi pikiran, anggap anu eueuh. Manggana ngabeberah hate pamajikanana padahal hate manehna ge. Memang rada salempang lantaran geus nyaho kana adatna buratina. Nah, atuh keun bae da ayeuna mah aya Kanggana. Sigana mah moal tob moal teuing ka kuring teh sugan we ayeuna mah rada eling buratina teh. Ayeuna mah urang sare we Kanggana da geus peuting geuningan meni ti isin kieu. Ceuk diimai terus nantung sigana mah geus bisa. Geus teu bisa mikiran deui kasusahna. Ayeuna ngajak sare. Oh, kitu we ayeuna mah keun bae kumaha akang we da moal aya sasaatna godog-godog mah. Moal burung aya wae. Temal Manggana bari terus manehna ge nangtung. Akhirna di imah Manggana jempe duana nasarare kaayaan peuting beuki jempling hawa tambah tiis. Matak tambahan tibra kana sagung sarare. Langit jadi lenglang bentang geus taremong deui baranang bari tingkariceut ngayang dina langit anu gulau. Kacaturkeun isukna panonpoe geus moncorong ti tebeh wetan. Ayam jeung ingon-ingon sejen meni reang jelema geus harudang. Malah mah geus aya nu liar ka kebon atawa ka sawah, maklum. Ari di kampung mah tanginas naker.
Subuh kene gesok ka aya nu init ka pagaweanana. Kitu deui manggana jeung Bi Imah harita teh geus harudang. Beunana dariuk kareupeuna habu bari dihaneutan ku Seuneu. Ari budak di habu. Poe eta kacida bengrasna teu aya tanda-tanda rek angkud siga nu mawa harepan. Tapi beda deui jeung hate manggana nu harita karasana asa beuki poek bae. Bingung lumaku, susah lumampa. Hese digawe teu aya pacabakan. Lima cul sawah negara ringkeun, nalas suluh hese ngajualna ka kota jauh. Manggana bener-bener bingung mikiran pilampahan. Lantaran nepi ka danget harita, can aya kene ilham teuing kudu kana naon usahana. Akang teh bingung mah, kamari mah geus asa yakin di lembur bakal aya pagawean mawa hasil. Tapi kanyataanana kakarasa peuting dicicing di imah geus bingung akang. Kudu kana naon usaha teh cing akang bere bombolongan, na kudu kumaha lamun geus kieu. Manggana ngamimitian muka carita. Nah susah-susah teuing Kanggana. Ayeuna mah ulah rek pamikiran pagawean lantaran awak akang can jejeg-jejeg pisan. Cigana mah akang teh soak urut udar ider di kota bari jeung teu aya hasilna. Tah kulantaran kitu mending reureuh we heula poe ieu mah. Piskeun pikiran jagjagkeun heula awak. Ngarah teu sumpeg teuing pilakuan keun bae ayeuna mah ulah awak kalian. Cicing we di imah da boga keneh beas. Ngan pagetona atawa kahareupna memang kudu buru-buru usaha. Tapi teu kudu leuhleupet nyawa Kang urang mah. Asal aya hasilna we sakalieu nyocokan pangabutuh sapopoe. Cik Bi Imah bari ngasurkeun suluh atuh gureuseun beuki gede. Seeng kadengeh saheng caina ngagolak sanguna geus nembul. Oh, nyana asana teh bet kalina bina teuing. Cicing we heula ayeuna mah da memang bener awak akang teh leuleus keneh. Can kuat dibawa usaha, rek nyenang-nyenang maneh we ayeuna mah. Rek miskin pikir mersihan uteuh. Moal hayo we mikiran bisi botak. Temal manggana bari nyerenge seuri leutik. Tapi sanajan seuri ge gambaran kasedihan masih keneh temong. Paroman tetep rumeuh. Tah kitu we ayeuna mah ulah loba teuing mikir bising siwa. Bi Imah ranjung nangtung terus nyait sangu nu geus ngebul. Dekerna keul bangun giat naker harita manajan bingung ge. Teu jiga kamari karasana rada regreug lantaran ngarah bisa ngariung deui jeung nu jadi salaki mun aya naon-naon moal karandapan ku sorang. Beak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan. Waktu anu tereh pisan teu karasana relekna beurang deui peuting deui. Kitu deh salilana pikeun betah cicing di dunya. Bari jeung dipepene ku kasenangan, karasana teh asa sakeudeung da betah teh. Atuh lamun kajalma nu susah sarta boga hutang, karasana sarua asa tereh waktu teh. Mana komo lamun diudag-udag ku hutang, ari duit can boga sedengkeun waktu mayar geus cunu. Poe asa sakeudeung pisan kitu deui ka mangku manggana. Waktu karasana meni gancang pisan. Ari usahaan ngerebae teh aya kamajuan, malah kalah kana mahan susah. Manggana ngan ukur bisa nyimponan pangabutuh sapopoe, kitu ge meni susah. Atuh teu bisa nyimpen rejeki pikeun mayar hutang. Dina hiji poe Bi Imah jeung Manggana dariuk di patengahan. Harita kirawan ciliwat lohor Manggana kataramulang ti tempat usahana. Sedengkeun Bi Imah beuki lila beuki susah lumampa. Sabab beuteungna beuki gede bae, malah harita teh geus bulan alaeun ngan tinggal nunggu waktu bae. Sabara bulan kandungan temai. Nah, meni asal dilatein. Boa-boa leuwih ti 8 bulan ya. Cek Manggana bari ngareret ka Bi Imah nu harita keur diuk bangun susah. Geus bulan alaeun Kang. Sigana mah moal pungsi saminggu deui meureunan. Da ayeuna ge karasa bae. Sah nu nyaho peuting engke ge. Ngagubrag orok teh geura sasadiaan mah ti ayeuna Kang. Nya sadia naon atuh da Kang teu bisa. Jawab Manggana semu bingung. Pikiran tagiwur teu puguh aya bungah jeung aya bingung. Bungahna pedah boga orok, bingungna para mitra pikeun ngurusna. Lantaran sagala eueuh utamana mah anu gubragna. Gubragna orok sasapi sampakeun hutang. Da puguh manehna boga hutang ka Bah Mihara. Geuna yang paraji Kang sasadiaan cai sing loba. Ulah liara jauh bising teu kanyahoan, bisi kuring eueuh nu mantuan.
sabab geus beda karasana asa-asa tereh ieu da beuteung geus nyelengit bae. Cik Mujimai Dariana keur panunitik kana beungeut manggana. Teuing atuh malah mah ayeuna mah rek ieu teh atuh. Geus bener tereh lahir ngarah leungeun ari geus aya parajin. Teuk atuh daguan heula akang rek acai da hareudang ieu teh. Manggana nyerita kitu teh bari jung nangtung terus turun ka buruan. Sarta harita kene ini kapancuran rek mani. Sareus balik ti cai Manggana terus dangdan sarta tumicin waktu. Harita kene tuluy ini rek nyangan indung beurang alias saparaji. Dijadwain di antep poe sina sorangan harita teh diuk di patrehan imah. Bari ngadaguan Manggana nuhun nang paraji. Tanam poe geus lingsir ngulon tapi panasna kalah beuki moreret bae. Panas tidak kurangan bubuhan usum halodo. Manggana ngagedig gagah naker lantaran hatena bunga. Napuguh tereh boga oro, saga jalan mikir baik mikiran pilampahun lamun orok bislah. Waduh, ayah deh pikiran nanti lamun orok bislahir, hartina aing teh kudu dewi sosong-sosong dina usaha. Lantaran saja bati kudu maraban anak teh aing boga hutang kabah wihara. Waktu bukinya relik senengkeun duit sanduga sapeser-peser penyon. Sapeser penyon-penyon acan. Kumaha lamun geus kieu palang siang bakal ngamak bah wihara teh. Jadi bingung ya. Bungah teh jejegeun kieu mah. Ceuk Manggana ngomong sorangan tapi kituna teh tetep leumpang ngajugjug ka imah Nini Paraji.
leut sawatara waktu. Serog mamang mangganda kahiji imah leutik. Koreng eta imah paraji, kabeneran ini paraji aya di imahna, malah keur aya hareupeun imahna. Diuk dina golodog bari marab hayam. Punten ini mangganda uluk salam bari mangu. Aye geuning janggana, aya naon ka dieu Ujang? Balon ini paraji bari ngeutip ka mangganda. Salemeh ngajawab gek mangganda diuk heula dina golodog, geus tarap ti kakara ngajawab. Mami aya periogikan ini, itu pun bojo tosa karaos cina. Punten we panglongokan pun bibir kitu kieu mah margi nuju ka kandungan pun bojo teh. Neng kitu ge mana we nini teu ka abotan abdi nada piturungna ti nini. Da lima rumaos teu tiasa. Oh jadi rek ngalahirkeun meureun. Heudanya atuh nini ge geus bisa naksir pamajikan janggana teh bakal tereh lahir. Lantaran nini ge milu ngitung. Nyaho kanukeur ka kandungan mah. Malah ini iwai-wai na janu sejen ge kanyahoan ku nini mah. Sok dititenan hiji-hiji sabab nu rek ngaju rumah bagian ini pikeun ngurusna teh. Cik nini paraji tenang pisan. Hubuh we manggana meni bungah. Aturun aritos nartos manini. Laki itu maksad abdi ge bade mulut tulung kan ini bireh pun bojo bade ngalahirkeun. Oke daguan heula sakeudeung Ujang. Nini rek ngampikeun hirah hayam. Isin teu kaburung teh mah lantaran rek ngaju mah kudu dikemitan ngarah babari ka nyahoan lamun aya naon-naon. Ini paragi terus turun tina golodog. Terus ngampikeun hayam kana paranye di bandungan ku manggana. Teulilah hayam geus asup kabeh kabeneran. Hayam nalalimeuk saat ini paragi unggah deui ka imahna. Terus asup ka kamarna ari balik deui bari mawa gembolan deui. Hayu atuh janggana urang teh angkat itu. Si Nyai teh geus kumaha cenah? Cik Nyai paraji bari ngarewet ka manggana. Kitunya bari ngulakan panto ti luar. Mangga Nyai. Jawab manggana bari terus ngantung. Atuh geus kitu mah paraduanna arimit Nyai paraji leumpang ti heula dituturkeun ku manggana. Hate manggana ngarasa gulijah lantaran diteangna teu hese. Sarta dibawa ka bawah harita keneh. Teu kacaturkeun jalanna manggana jeung Nyai paraji geus tarti ka imah. Racat mulana arumah sanggis ayah di jero kasar pakteh di imah kurna lumisar we sorangan di tengah imah. Atau ngibungah mun barang nonton ini paraji datang teh. Aturan ini kumaha damang. Cagur Nyai. Cagur ini mah. Kumaha geus ngarasa beuteung teh di imah. Ini paraji balik kuanya kitu tembari geus diu kareupeun di imah. Parantos karaos ini. Yang menyenangkan mikir sangkeng ini asa panas meniroco. Kumaha ikan ini naon-naon gitu. Balon diimai bari musapan cangkeng. Bener-bener terasa panas. Tadi mah kasalakina tilebat carita. Ngerah manggana tibu. Syukur atuh. Tereh lekasan atuh. Nganung orok eh diimai. Jabang bayi no air jerobeteng nyai tewakal keluar. Lahir ke alam dunia. Yuh urang ngebagiakeun urang mah. Untungnya ini tenang, janggana tenang. Atuh ini ge kabawa tenang, moga-moga we bakal selamat. Selamat nu ngalahirkeun, selamat nu dilahirkeun. Cik Nini paraji bari seuri ngadenge obrolan di imah jeung Nini paraji. Janggana ngaranjung tapi campur jeung bunga. Ari abdi kedah kumaha ieu teh Nini? Geus sadiakeun cai janggana. Nah, sing loba ngarah babari lamun rek dipake. Jeung geura ini keun bae nu rek ngaji rumah bagian ini pikeun ngurusna. Jawab Nini paraji bari ngareret ka manggana. Atuh geus kitu mah jeung manggana nangtung terus maleos ka dapur. Gap kana lodong teranti ngalat cai terus ditanggung. Sarta harita keneh ini ka pancuran. Ari Nini paraji harita terus ngatur-ngatur ti tempatun di imah. Murek ngalahirkeun. Dijawena salasena keur si geus apal kana waktuna nu lahir. Puluhan geus kolot geus loba pangalaman. Nini paraji teh teu gugup atawa kaweul sanggeus sagara beres diimai dititah pindah ka kamar ngarah leuwih aman ulah kagilidig ku jalma nu bakal narempo. Sok pindah Nyai tuh geus diberesan ku Nini. Mana ini jawab diimai bari terus nyangtung galaunan. Ku Nini paraji dituntun ati-ati naker suk ka jero kamar. Geus kitu mah jeuk teu kadengen naon-naon Nini paraji nungguan urek ngalahirkeun. Kalayan sabar atau diimai ge kacida ngarasa bungahna lantaran moal salempang dapuguli tungguan ku paraji geus ahli.
Hari di luar hari tagis rada tiis, penempoe gus dikit tanah hulu gunung. Beres surut sedengkin mandana, gus beres naya bikin cai. Malah manehna ge gus siap bikin ngajalankin parentah pinini paragi. Katena patil sareblak ge jantung ratung putunggulan. Asa terjubur nak kerek boga orok. Mangga nana jentu di tengah imah bari nangkut tuur bangun bingung. Kulah yate mesti utud ini katulah. Ni bapa manegas kesayang adagoan. Cik atulah buritin lahir teh ngaracaan lamun aya naon-naon. Burit masok hese dapoe. Manggana ngomong sorangan cituna bari retdei-retdei kana lawang kamar. Tapi tetep jempe nini paragi jeung diimai teh anu nyarita. Cini manggana geus didedengekeun. Bisi ayah suara orok tu kadengi, ayang kadengi tini miti cirik namunggaran. Telila antarana para wargi, buak ayah suara orok cirik di kamar. Atu berina kurubuk manggana tin awahin kubunga. Meri curing hak si ganurewas pisan. Jeng nangtung terus limpang bangun rusuk. Rek asup ka kamar, tapi dini para jirikat mengarek di kamar meninga gerewe. Ulah wakak kadia jang ada kehela. Cokot saya anggur mah terus tuna didinya, nyinggirin panto kamar. Mangga nini, tenang manggana bangun haneu. Atu koloyong manggana ka dapur. Tapi najan kitu gitu burung siri, lantaran ayu nama gus yakin anak masalana. Misalah kire ke alam dunia, poe tete poe nukat sida matak dengahna, pikir manggana. Hehehe, teburung salamat utun ini, Mohon Gusti Maha Agung abdi teh bungah nu taya papadan. Tapi awewe atawa lalaki nya jalan gawe lalaki ngararese sinini hayang buru-buru nyaho tadi nama aing teh. Ceuk manggana bari nyerengeh gap kana ember nu geus pinupu cai. Rupana dibawa deukeut kamar, geus kitu balik deui ka dapur nyokot cai salodong. Jadi si kurang sanggeus beres manggana nanyakeun ka nini paraj. Ini bila kami kena mau wartosan itu abdi yo nang awal gak tawa lalaki anak abdi teh buru-buru wartosan ini awe awe jawab ini paraji konoknya keres dan umum nyarita awe tak kese atau menjauh kawin bapak mah nah, tak kese kawin lah tapi nuhun awe gelah datang tu bakal nante boga mantu lalaki nuhun ini tema manggana bari jet biuk bari ngadaguan parenta. Bila geron ini paraji minta cai diwat kumanggana dibere. Saterusnya ini paraji pak-pik-pak ngurus orok dan ilunga. Manggana gus menang asup ke kamar, pikir ngebagiakin anaknya muka karang gubrad ke alam bunyi. Panon poe para mitra gesuru, malah mah ke telila gegus hari teteh duro sora bedug magri. Ditu disusuh ku sora nu adan, dilangar tejauh ti imah manggana. Gaan ngejenggang kerikis rencek di sarada. Itu desa satuan detik para wargi sadaya. Ayu sejena reang di sarada ngabaki akun datang nakuti. Dina kayang kitu tata ngamangganan beku ting torojoanya lampirku. Sabab ngadarengi sora orok nyuciri hari talobanu ngalongok dan diribu. Mangga najeng diimai ngarasa bagja lantaran gus boga jimat nubakan luikin turunan tata ngana dek wari lubu.